banget ayah tete. Ayah Kang Dedi. Oh, gitu. Kang Dedi nyelak kemarin mah sanes nulungan. Kita naungin kok. Kita lagi siaran. Mama nggak turun karena kakinya sakit. Oh iyalah nggak usah ini. Salam-salam nak. Mangga sok. Ayah Mbak Yani nya. Mbak Yani nama lungsur nama teh. Salam Mbak Yani, salam Mbak Putri Dewi, Bu Eti Rusa, Mama Yati, Mama Yati, Mama Eti, Mama Eti. Mbak Susi, Mbak Susi, mohon. Abah Asep, mohon. Mas Iwin, Jatining, Pak Jamhari, sarang Mama Wulan, mohon. Di Depok, Pak Yanto nya. Pak Yanto, mohon. Pak Yanto. Panggil kasadaya kaum danggu. Mah, enggak kayak kasadaya. Semoga mohon. Semuanya pada sehat. Amin, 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 ya Rabbal Alamin. Panggil Kang Dedi, selamat bertugas sampai tuntas. Hatur nuhun, hatur nuhun pisan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hiji deui nya cinya. Ya sok ah hiji deui ah. Amin. Ke laguna rada lilaan gitu. Amin. Ici bisa ieu bisa bisa joget eta teh. Joget naon, Ci? Joget kupu-kupu, Kang. Joget kupu-kupu teh nu kumaha? Ah, joget kupu-kupu anu leungeun ka luhur ka handap, luhur ka luhur ka handap gitu, Kang. Oh, eta joget kupu-kupu nya. Ai joget congcorang bisa teh, Ci? Ah, tapi bisa, Kang. Joget congcorang mah tuh. Joget congcorang mah joget anu acut-acutan gitu. Iya sih acut-acutan nanti lengannya dua dihijikin gitu nya ke handap ke luhur. Itu dong joget congcorang itu mah. Ayo joget cacing. Ah joget cacing mah sambil sare-sare gigilekan-gigilekan. Sambil sare gigilekan. Itu kabar Pak Yanto tadi telepon netapun tentu tidak diangkat Pak Yanto. Mangga atuh nuhunnya. Mugia ka tampi kayak ka Payanto anu aya di Jampang eta teh nya. Mohon Kang eta teh nu aya di Jampang anu mah atuh cenah orang Jampang Kang. Oh orang Jampang. Ieu kamarana deui eta teh nu lainna ci. Tacan Kang, geus kedap deui geus ka Karulunyung. Karulunyung ek naon? Ek nelpon mah Karulunyung ek marana dahareun. Bisi ek marana dahareun. Ah, marana dahareun mah engke meureunnya pas ieu pas buka. Buka naon? Ya, puasa. Lain Kang, kamari ke bulan puasa. Oh, gitu. Ici lamun bulan puasa kok sok buka. Oh, sok Kang, buka tetek mandi. Pas mandi gitu. Pas mandi buka. Can mandi mau buka-buka. Jeung aya hiji deui Kang pas buka teh. Tapi mah pas di pasti toel-toel ku salaki baheula. Eta mah lain buka puasa eta mah. Eta buka bukan lain ya Kang. Eta mah deui ci. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. SGP Radio Samhan anu dirojong ku PDO memang cesplah. Wilujeng siang Mama. Sami-sami di Degesia. Mohon eta geningan panasna. Mohon mending ngebret gitu. Hararedang. Hararedang. Tong dibuka sadayana nya mah nya. Mohon atuh mohon. Mili. Mumpung teu aya sasaha dibuka sadayana. Iya, abi mah alhamdulillah saya ieu kapanasan. Tadi kapanasan siang teh. Ah, abi teh dibuka we BH teh. Dibuka eta aya nu meletet-meletet ningalikeun ka abi. Ih, abi teh dibukakeun ka BH na tas hayang mah. Oh, udah tuh meletet-meletet. Ih, kurang dibere kabeh gitu. Kan jadi pelan. Hoyong laguna ah. Lagu naon Mama? Mama hoyong Sinom Karangnunggal. Sinom Karangnunggal. Di Mama Hayati. Mama Hayatinya Sinom Karangnunggal. So, salam nama pari anu Mama Asmiati nya. Asmiati leres Asmiati. Di Pasar Gebang. Terus Mbak Yani alus Pancoran. Salam kenal ya. Mohon. Terus Ibu Jureni. Ibu Juremi. Mama Nenti. Mama Nenti.
manawi monitor apa Haji Eman nya? Insya Allah monitor anjeun. Uli jeung siang. Ujang